Aa. Tanggung jawab atuh Neng ieu reuneuh kumaha halangan pisan eh ngareuneuhan Neng nya. Naon cenah kebohongan wae. Aa. Tanggung jawab atuh Neng ieu reuneuh kumaha. Alah, lu bener. Bener Aa, ieu tanda-tanda telat ieu teh berarti reuneuh ieu teh. Geuning teu malandung. Heuh kan karek tanda-tandana ai Aa atuh kumaha abi mah yang ditanggung jawab ah. Aduh, aing bae Neng kalem teu kudu sieun masalah tanggung jawab mah. Aa mah urang pasrahkeun we ka nu di luhur. Nah, pokoknya sia masalah-masalah di luhur. Hei. Hei. Naon? Sia anu di luhur terus, sia anu ngareuneuhan, sia anu ngamilan. Naon aing kudu tanggung jawab goblok. Sia kana ditu. Kana ditu anjing. Sia ngadon rek motoran kampung hirup teh sia teh. Ngasaan henteu ngadon kumaha nu di luhur. Kitu sakali ge henteu acan aing. Aya. Saeutik mah. Lagi bisa dia mah. Aing mah di dieu. Ah. Ieu. Hei, motor aku kemana? Euy, aku nggak turun ke urang. Tadi mah di dieu. Goblok teh. Motor aing mah. Abah yang beunghar mung, Bah. Hayang atuh, ayo kumaha ayo kumaha. Urang newak tuyul jeung Deden. Deden. Mana ya tuyul ieu tuyul ya mah. Kali ditu seueur tuyul. Aya, ieu urang pecakan lah. Ayo tak, ieu bawa ya, ieu ieu. Sok urang bawa. Ada kudu ku ieu. Tuh, Pak. Tuh tuyulna tuh. Itu. Heeh. Oh, itu. Mana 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 mana. Eta teh apa? Tah. Aduh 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 aduh. Naon ieu? Iya tuyul lain. Tuyul. Lain, aing mah lain. Lain cenah mah. Naon Lain ieu mah. Aing mah budak hideung. Aduh aing. Datang pengangguran Jawa Barat teh nya nya maksud. Maksud ke mana ieu? Ieu kan di jalan. Allah, wae teh jalan as. Sia eta. Halangan pisan eh. Biasa ya, geulis. Budak urang atuh. Budak? Oh, oh. Oh, budak mah geulis ari bapana. Pan indungna nu geulis, jadi Oh. nurun ka indung. Daripada nurun ka maneh, pan lain menang nyen maneh atuh. Kapan erek di gawean? Sia gawe naon goblok sok. Ya maksudnya bisi butuh pagawean kalau sok keluar tina agama hirup teh. Bener ya budak. Budak. Nginjem atuh ngonco. Hah? Naon sia budak di jeung memang istrikaan goblok. Kok nginjem poe. Nah, goceng Moal nepikeun ka reuneuh. Lain masalah kureuneuh goblok. Naon? Eta jeung naon goceng. Ieu tadi tambahan tah. Nya, bae. Moal cekap atuh ah asa kitu mah. Tuh, kumaha bapak we anak mah kudu nurut ka bapak. Sia naon moal cekap pernah kita dibayar nu penting moal cekap. Rek dijual atuh Cicing urang. duit cek mah aya khusus ka maneh keur maneh mah budak urang lanceukna. Parawan keneh. Nya atuh saaya-aya we duit cek ieu mah. Tari nu ieu parawan. Parawan. Tari eta Naon? jang Aya duit cek mah sacukupna maneh kudu narimakeun. Neng neng neng. Oh, neng cicing neng. Tuh. Ieu ieu ge sarua budak. Budak keneh ieu lanceukna ieu teh ieu adina ieu lanceukna. Bakal geunaheun keneh moal ieu. Ngeunah tah atuh lanceukna ge da meureun sabibit Oh, atuh. sangarana ieu. Nya. Tah ieu mah pan JJ. JJ, JJ teh naon? JJ. JJ mah Jelema JJ. perut. JJ. JJ GJ Oh, teh. iya. Tah ieu Ya jawer. jawer, ya jawer. Tuh apa? Banyak ngaranna jawer. Nah, kan sebut Eh bener jawer. Jawer. Nah, kan sebut jawer. Rana. Oh, Rana. Emang Rana jawera? Teuing tah. Oh, Si jeung tetep PK aing pernah Rana mah urut. Eta meunang ieu. Meunang ieu wae 55.000. Lu lah neng aya. Nya. Sing salamat. Sok. Ngeunaheun. Sok. Eh, kan sakedeung. Urang rek mandi di balong. Anu penyokotkeun. Oh, siap. Pak, Ya. Anu si teh kanebo atuh ieu pergi ngelap. Ah, Yuk. kumaha atuh rek tanggung jawab moal ngomongna? Rek tanggung jawab geus 2 bulan. Heeh, erek tapi engke. Tong Kaburu ayeuna. ngagedean atuh ieu beuteung. Aya naon ieu? Ieu, A. Hah? Si ieu, si A. Mau kayam sia? Lain, lain, ieu mah lain. Naon naon. Ngareuneuhan Neng nya. Embung tanggung jawab. Sia lalaki nanahaon goblok ngerakeun babaturan. Ieu teh kampung terhormat kari-kari sia ngareuneuhan jelema teu tanggung jawab. Eh, iya ya naon. Cicing, mana ditu cicing? Tong pimilueun maneh mah da eueuh reuneuh ku sasaha maneh mah. Eh, justru abi bade eukeun tanggung jawab ke si Akang ieu. Astagfirullah. Sia duaan ieu direuneuhan ku sia. Iya jawab sia. Reuneuhan teh ku maneh? Heeh. Allahu Akbar. Lah, ke heula, ke heula. Terus ai abi reuneuh ku saha? Teuing atuh. Ikut campur masalah reuneuh mah aing mah ngageplukin Reuneuh ku saha ieu? Aya abi. Ieu tuh kumaha? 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 Moal tanggung jawab ieu, aing reuneuh ku saha? Eta jelema kasopanan motor sagede oge. Aing. Naon sia kebelongan wae. Naon teh motor aing kemanakeun sia? Naon atuh motor? Ih, mana aku tahu? Aku dari tadi kan diam di situ. Yang di situ, yang di situ siang sok jail teh. Sorry, aku tidak tahu apa-apa. Carilah sendiri, oke? Sok-sok Indo sia cicing di Garut oge. Ah, anjing motor aing. Belum. Anjing. Sia si bedul goblok ieu motor aing. Motor butut atau waduh. Sia itu motor unik setan. Mah aya atuh ieu motor kontek kieu sia teh seumur umur mah meunang sia mah. Motor butut. Anjing. Sia anjing. Sia. Sia bantuan we sia.